aya hiji jelema masantren geus masantren tuluy manehana ngalalana masantren teh sakadar ngaji alfiah maletik sakadar ngaji johar maknun maku santri mah sakiceut ngaji samsiah mah lah atuh sapira samsiah malah di Pandeglang mah anakna kedengaran di Siti Samsiah atuh babari mah nungaran ukudul jubah nungaran jamul jawame eueuhna naonan ku santri mah komo Pandeglang Serang mah tangkal kiai tangkal ustad kebon buya ieu Serang Pandeglang Rangkas Bitung urang Tangerang masantren teh kapan-kapan digelar boho tu lain lalagaan masantren teh ka Serang kapan digelar Rama Simkuring pun Rama atupan masantren teh di ditu di Kiai Prawira wer ngarencang sareng Ki Bustomi almarhum almaghfurlah taha di kulon ngaji teh mantak deuk ngaji naon lah tuh di kulon mah nungaran ngaji nihayah teu aneh nungaran ngaji raudhah teu aneh tah si budak teh masantren jago ngaji ditanya nahu sagilak ditanya maani bade bayan sakicep komo ditanya fikih mah ulah ditanya aing mah fikih mah tuh sapopoe aing mikih ih babarieun teh budak teh ya Allah ngan kabelah dieuna asal ngobrol asa pangpinterna tulak cangkengna geus lain dicangkeng diceli Masya Allah mun aya masalah asa panghebatna bae teu bisaeun kiai eta mah kaing lamun aya naon sia mah ngaji teh kara kamari kaing deuk ngaji naon lamun aya pasine ketrukeun ilmu sia jeung aing ambu ieu horenganan ilmu nu hese mata ngomean eta dipanggil ku bapana sia ku aing dipasantrenkeun meureun 10-15 tahun mah aya kabeja sia teh bisa ngaji cak batur bisa ngaji teh cak aing mah encah di mana ke masjid di mana dicarekan-nyarekan deui di mana kaciduhan jiduh deui di mana digrokeun teu nembalan sia marah di mana ngagrokeun batur nembalan batur teu nembalan sia marah can bisa ngaji kos kitu mah eueuhna naonan ngaji kos kitu mah mondok deui sia ka ditu mondok deui biayaan ku aing abah jageus beak cak jala ieu kaler sakaler kidul sakidul wetan sawetan masantren deui sia kos kitu mah can naon tamah kakarak bisa baca kitab bisa narkib bisa nakrir eueuhna naonan ngaji kos kitu mah ngaji deui sia ka ditu pangnuduhkeun atuh abah ka mana ku aing sia dituduhkeun ieu lalakon teh di Bagdad sia ku ari ti dieu berangkat sekitar 100 km didinya bakal aya jelema boga santrina ngan 3 teu meunang leuwih santri teh 3 bae aya anu maksa ka dinya hayang 4 teh nu hiji kudu kaluar tah pasantrenan saya kiaina anu memehna ge geus eungap kieu amat ya aing mah santren ya biasa pasantren teh urang mah pan hayang ka nu loba santrina kabeh babari maling kerak ieu mah lain pasantren teh ku saeutik cenah santrina ya Allah ya Rabb dilaksanakeun pasantren ka ditu ngajina lain ngaji amil jurumiyah lain ngaji sorop lain ngaji nahu lain ngaji ma'ani bade bayan ngaji teh digawe tuh angkatan taneuh tuh bawaan batu tuh sia itu tuh pindahkeun ka anu nurut teh geus satahun teh geus satahun cak aing iraha ngajina kok gaji teh kieu
bebe jadi ka bapakna Abah jagening ngaji teh kos kitu titah gawe atuh gawe mah maning di lembur digaji meureun digawe di lembur mah komo haju daftar ka AAT maka dia jadi pelayan tina teu digaji ge maling-maling kadu atuh tabah seperti eta cenah siapa teh ya teruskeun kesimpulanna nama teruslah 3 tahun didinya karasa si horeng ieu ngaji teh teka caritakeun ilmu-ilmu nu digaweanana aneh ilmu teh teu kudu deui kesimpulanna mah hasil ngaji kitu we ayeuna mah mun neuleuh nu saluhureun isi nulis sahandapeun karunya nu paling hebat mun neuleuh awewe teu hayang awewe teh biasa-biasa bae kos neuleuh kadal pan ari ieu mah dikiaikeun ku batur lamun aya nu ngiceupan jahe beuh komo si eta mah teu kudu dikiceupan ngiceupan sorangan jeung deui nya mah lain awewe bae keboreuneun ge dikiceupan brengsek ieu mah bajingan ki ato ulah disangka hebat kadeleun kos kitu kos kiai sarua teu meunang manggih nu bahenol tah ieu hayang neuleuh awewe biasa-biasa bae bari teu ngarobah tina sikap kestabilan diri jeung kanormalan horeng aya elmuna nu mantap Tuan Abdul Qadir Luhur diangkat jadi wali kabelah dieuna Gus Dur diangkat jadi wali belah dieuna Habib Lutfi beuh nya kasep dinyana Habib dinyana pinter dinyana wawasan di manehanana pergaulan di manehanana endeuh saha awewe nu teresepeun atuh ka Habib Lutfi mah aya kabeh di manehanana haju loba di nu harayangan baik kalangan syarifah komo kalangan ahwal mah apa manehanana haju hayang henteu apa teu normal anakan kapan sih mah nu kanyahoan me opat nu kanyahoan ku urang nu teu kanyahoan wallahu alam jajuri kabeh tah mah ilmu eta horeng nu hese teh Gusti Allah nu agung ayeuna geus karasa ya Allah neuleuh nu sugih biasa bae neuleuh pejabat biasa bae malah mun neuleuh polisi teh karunya sia teh bakal ka surga apa ka neraka hirup kos kikituan mun neuleuh tentara teh karunya maksudna karunya sia teh bakal salamet apa henteu cacak-cacak aing dikiaikeun ku batur bapak aing ge sakitu hebatna wallahu alam sebab hawa nafsuna masih gede kene teu ngarahoun batur teh aing ye masantren teh geus datang ka dia balik ayeuna ka imah katingali ku bapana sieup kasiepanana lain deui eta ya Allah ya Rabb ngurusan bapa pohara isuk-isuk lain ku pamajikanana diurusan teh ku anak nu tadi teh ya kebutuhan bapa misalnya hayang cai panas cai teh kopi manehanana nu tandang nyeusehan baju bapak teh lain ku pamajikan tapi ku manehanana segala rupa teh ditangkes ku manehana hebat aing boga anak insyaallah alhamdulillahirabbil alamin hiji mangsa bapakna hayang dahar jeung hulu embe kabeneran sekitar 20 meter tidinya aya warung ngajualan hulu embe di timur tengah mah kitu kos di Arab akhirna meuli lah si anakna kadinya nunggus dikemas dipasak sakitu bagusna dijinjing ku manehanana kira-kira bangsa 10 meter deui ka imah dibongkar ku nyana ku anak cokel matana di dahar we mantep sorangan bae celina ku nyana dipotong ke dahar letahna di dahar otak mangeuna otak mantep
polo tak kudu buka polo mantak ke polo lah ya Allah di dahar kene masya Allah geus eueuh naonan dibawa ku jada ka imahna bah ya hulumbe alhamdulillah dibuka ku abah na kaget ayeuna matana ka mana pecak bah matana bah embena pecak ai celina embena torek bah ai letana ge eueuh taweuhat bisu bah embena bah gagu dibuka ku jana aja polo lagi eueuh ieu nya eta tuh bah cenah bedana teh embena teh keur hirupna teh botak eueuh nanaon cak bapana tuh balikeun deui ka ditu balikeun aing teu kadahar naon balikeun ka ditu bah perjanjian anu boga warung di mana barang geus dibeli cacat sakumaha cacat dage tidak bisa dikembalikan deh atuh sia bodoh amat wallahu alam kula nu bodoh atawa tukang warung atau bapak nu bodoh sia masih ieu kumaha ieu banyak aing ieu hayang hulu embe ku sia dibere embulu embe kos ti dituna kieu bah beureun kieu maksudna mah bahai kolot mah beureun wasok ngadahar barang nu bagus-bagus geus be kena anak bah meureun ngadahar nu ngeunah kolot malah atuh cukup tulang mah goblok sia ka aing sok kumaha naon meureun kitu bah ja meureun aya babasaan kolot mah lamun boga anak ngeunah tapi anak mah mun boga beuh kolot nyang carung kolot mah lamun boga anak teh tah jeung sia tah jang sia tah jang sia tapi anak lamun boga indung teh jeung bapa titah di imahna ngan titah ngabujang mak di dieu bae nya seuhan tah beuh budak siga hebat abah di dieu bae nya jeung kula tah atuh paculan-paculan sisi imah goblok henteu coba diserang ka mah lain di Pandeglang KTP na mah urang Pandeglang tah ieu kolot sugih anak ngeunaheun tapi anak sugih wallahu alam sebagian akhirna ieu anakna disarekan bebeakan ku bapana cicing bae bahkan katampiling segala ku bapana teu ngalawan ai kos kieu mah anak teh bangkawarah ku aing sia dipasantrenkeun diajikeun deui tapi ternyata sia ka aing teh geus kalojokeun gas ku aing sia dipenjarakeun sia mangga bae abah akhirna dipanggil hakim sageusna dipanggil hakim cak hakim aya naon bapak anak bangkawarah ngahina kukula geus diselidik katukang embe na ternyata di ditu nama bagus tapi ka abah ieu ka abah beha ku jana kabeh ieu mah lain masalah dagingna lain masalah nanonna tapi masalah penghinaan anak kakolot penjarakeun akhirna si hakim teh keke tanya heula maningan ge proses ulah main penjara bae proses heula geus di imah bae prosesna ulah kudu di kejaksaan mangga proses coba ceng ai maneh saha ngaran abdi abid ai maneh ieu lalakon hirup kumaha mimitin abdi di pasantren ke alhamdulillah malah nambah deui abdi pasantren teh ari ieu titah meuli hulu embe haju kunaon ku aceng di daharan kieu abdi teh boga amanat ti guru abdi hasil masantren menang nitah abah masantren teh hiji eta mata teh ku abdi teh dicokel teh maksudna ngaisyarahan mata abah teh ulah jelalatan bae sebab abah mah geus kolot kitu menang manggih nu eplok cendol pagi asal anu pinarepna gede bae haju ngabanding-bandingnya dunia imah asana ieu mah lain deui ieu mah rada gedean ieu tah pikiranna kitu bae tah nu badak abdi menang isyarat ti guru abdi cokel matana memeh nyokel mata abah jeung memeh mata abah dicokel di akhirat mending diisarahan ku nyokel hulung beul cak bapana luhur ilmu siata iya aya teh ceuli pan abah masa popoe teh ngadengekeun dengan gitar bejeng suling teu eureun-eureun abah mangkaning abah teh geus kolot mun isuk page to maot
merentah celi bakal diproses di jero kubur teh. Ieu teh 24 jam teh dipakai sare sabaraha jam dipakai ngadengikeun naon sapopoena sedengkeun umur teh meureun 50 60 70 tahun. Ieu bakal kumaha teh celi cak guru abdi celi sing hade torekan nu mantep ku abdi diisarahan. Ieu celi embe teh dipotongkeun abeh abah ulah terlalu ngadengikeun permaksiatan. Ih cak babana luhur oge teh sia tah. Ilmu teh tah ih pandang bapak. Eta letah diadu-adukeun kiai jeung kiai ngadu usum pilpres terepeh. Nu jadi presiden jeung nu jadi wakil geus beres, kiai jeung kiai anu can sasalaman gara-gara letah. Polisi jeung TNI terepeh nu jadi presidenna al mulya nu mulya Bapak Presiden Jokowi dihandap can sasalaman. Aya anu masyarakat jeung masyarakat ustad jeung muridna ngancam mun sia teu milih nomor hiji moal di aku jadi murid sia ku aing. Si itu udah geus jadi presiden, si ieu na can sasalaman letah. Ndeu kumaha ieu lalakonna, ndeu kumaha batur anu jeuk jadi inohong, batur anu ndeu jadi presiden, batur lu jadi wakil, urang nu ribut. Dibere sabaraha duit sih sebenarnya mah Haji Pendi kamari? 4 juta ka neraka. Ya Allah, rugi amat. Ya Allah. Ai batur bakal neraka ge mobil, batur bajabatan ai 4 juta Gusti, geus ulah milu balik jeung aing sia. Teu hayang aing. Tah ukuranana jeung urusanana kos kitu ya Allah ya Rabb. Horeganan ilmu tinggal ilmu mun encan datang kana ilmu nu tadi dicaritakeun kitu bae di mana bae. Henteu kudu ka gunung, henteu kudu ka leuweung. Di zaman Pak Harto, di zaman Belanda nu diangkat jadi waliullah loba. Di zaman Inggris nu diangkat jadi kutubul aulia Ambalaya. Di zaman Denmark Ambalaya. Cerita seputar Banten urang cerita Inggris, cerita Prancis, cerita kitu Portugis, cerita Belanda, cerita RRC, terakhir cerita Hindia jeung Arab, cerita Banten. Berarti cerita eta ketika orang nyaritakeun Banten aya bahasa Belanda anu masih keneh datang ke ayeuna. Paseban teh bahasa Belanda, poci bahasa Belanda, ketel bahasa Belanda, jamang urang makan baju ayeuna jamang bahasa Belanda. Nah ieu teh bahasa Belanda. Ambalaya cerita Banten berarti orang cerita negara-negara anu tadi. Nah baheula di zaman Belanda aya Paseban, di samping aya Paseban teh aya lapangan jeung Paseban teh digunakeun ku Belanda paranti nyokotan hasil bumi. Cicing di Paseban berikut sekretarisna hareup paranti ngumpul-ngumpulkeun hasil bumi pare teh terutama lada asli hasil Banten anu geus kacelun ka aun-aun kakoncara ka mana-mana kelasna lain nasional internasional dikumpulkeunlah di dinya dibagi ku Belanda dibawa ku Belanda urang nemangan setik etalah Paseban baheula tah eta lapangan seperti eta. Mana masjid nu eueuh lapanganan, mana kecamatan nu eueuh lapanganan, mana desa nu eueuh lapanganan. Urang teh mun nilik lalakon Banten seperti eta dijieun ku ari ku Aat Paseban tah paranti nampung jelema nu deuk ngadahar kadu. Ieu Paseban ngan Pasebanna baheula mah lain kieu. Paseban model Banten. Tah ieu Belanda teh seperti eta. Ya Allah ya Rabbi, kelahiran Kangjeng Nabi tanggal 20 April tahun 500 sekian. Gimbir
musyrikin dengan kelahiran Kangjeng Nabi. 12 Rabiul Awal Senin lahir Kangjeng Nabi, karak lahirna wungkul kafir ge sararieuna. Musyrikin teh geus gimbir sieun. Sinar Kangjeng teh terus nyinaran Mekah, nyinaran Madinah. Nyinaran sakumaha tadi kaunggulan Kangjeng Nabi teh hese dibayangkeunana. Jelemak wari daek diuk di dia ya, daek diuk di dia. Lamun lain aya sinar Kangjeng Nabian moal daek. Terdorong tina sidar Kangjeng Nabi, daek diuk di dia. Harapanana tetap hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi. Naon bae anu terjadi? Macet jalan, bodoh teuing, batur mah lain neuk muludan, ieu aing mah deuk muludan. Kunaon eta hayang menang syafaat Kangjeng Nabi? Hebat amat eta Kangjeng Nabi. Kahebatan Kangjeng Nabi, dakwah Kangjeng Nabi teu kudu dicaritakeun kaistimewaan Kangjeng Nabi baheula. Di mana lempang Kangjeng Nabi mah ieu eta tanda jeung ciri karasulan Kangjeng Nabi. Ieu Kangjeng Nabi mah geus pada apal urang mun nyaritakeun berjanji, nyaritakeun teh kahebatan Kangjeng Nabi, sinar Kangjeng Nabi, datang ke perang Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi perang, musyrikin Quraisy, Yahudi Madinah sararieun kabeh ge asana aing paeh, sahabat mah perang paeh surga. Tapi musyrikin jeung kafirin paeh beuh harapan sama sekali. Di zaman Kangjeng Nabi mah sahabat teh pedangna teh dikarariekeun wae teh disarangkan. Cicing di hareupeun imah, cicing di sisi jalan. Maksudna naon? Ngadagoan iraha perang. Ketika instruksi Kangjeng Nabi perang, bot. Begitu perang kayak informasi salaki bibi maot. Alhamdulillahirabbil alamin. Sorga ti heula. Saurang deui babaturan maneh perang di medan laga ceurik nya nama. Kunaon maneh ceurik? Sedih lain, kunaon teu aing nu teu heula paeh. Zaman sahabat urang limun ningalina siroh kahebatan himmahna dina li'ilai kalimatillah seperti eta. Pahayang-hayang perang teh embung katinggaleun paeh teh ngeunaheun rarasanana ka sorga ti heula. Gimbir perjuangan Kangjeng Nabi teh seperti eta. Diteruskeun perjuangan Kangjeng Nabi ku sahabat, teruskan ku para tabiin, teruskan atba tabiin. Datanglah dibawa ku Maulana Hasanuddin ka Banten, diperjuangkan ku Maulana Hasanuddin, lanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf nyieun masjid Syekh Maulana Yusuf di Banten teh, diteruskan ku putrana sampai ka Mafahir, sampaikan ka Syekh Muhammad ka belah dieuna, diteruskan ai eta ku Abuya Abdul Halim. Eta teh sinar Kangjeng Nabi nu diteruskan di urang. Ari eta ku Abu Yat Sidahu guru urang sararea, ari eta ku Mama Sanja, ari eta ku Ki Bustomi, ari eta ku Ki Prawira, ari eta ku saantero kiai. Eta teh sinar Kangjeng Nabi anu terus malandang. Banten boga sejarah lain sakadar di Banten tapi di dunia. Mun urang nyaritakeun sejarah Banten teh kajawaraanana Banten sadunya ulah sa Banten. Lain sa Banten kula geus carita tadi. Cerita Banten, cerita Inggris, cerita Banten, cerita Portugis, cerita Banten, cerita di Denmark, cerita Banten, cerita Belanda, cerita Banten, cerita Arab, cerita Banten, cerita India, cerita Banten, cerita Cina. Masya Allah, pergerakan Syekh Maulana Hasanuddin berhasil. Ya Allah ya Rabb, anu nurut ka Syekh Maulana Hasanuddin jadilah nuturkeun Syekh Maulana Hasanuddin di Banten. Banten lama aya sebagian masyarakat Banten anu henteu manut ka Syekh Maulana Hasanuddin, berangkat jana ka selatan jadilah Baduy. Nah lamun urang neuleuh udeng-udeng aat Baduy asana ieu mah ilmu Baduy ya. Tah ieu Baduy nu teu nurut. Ya Allah ya Rabb, lamun urang nyaritakeun seputar Banten saha nu teu kataji. Utusan Demak ka dieu diutus melalui Syekh Syarif Hidayatullah, diutus ka dieu Syekh Maulana Hasanuddin bergerak jangan nanjeurkeun agama Allah di Banten teh. Ieu teh lain semata-mata utusan aranjeunana, utusan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ka ayeuna. Masih keleh Kangjeng Nabi teh terus bergerak melalui ahli-ahli Allah,
melalui kiai-kiai nu di jero qalbuna aya ikhlasan. Luhur agama Allah dicekel ku jelema nu ikhlas, luhur agama Islam dicekel ku jelema nu teu hayang ieu jeung itu hiji be agama. Luhur agama Allah lamun teu ngalirik kana dunya, kana jabatan, teu ngalirik kana naon, hiji be Allah jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan hadirna di dieu teh disaksian ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu disaksian ku Kangjeng di akhirat urang dibere syafaat. Sakitu kan harapan urang. Nah, etalah tadi lalakon teh, cak bapana tadi da babana teh ku aing teh dipenjarakeun. Ternyata horeng pinuh ku isyarah, nang abah teh abdi teh kikituan teh melalui guru abdi. Nah, iyalah bah satungtung mata masih keneh dedelean nu ieu urang dek bergerak ngaluhurkeun agama Allah, masih lulak lirik kana dunia, lulak lirik keagungan mata ieuna ulah didelekeun kanu ieu bah, didelekeun kanu itu. Satungtung ceuli didegekeun kanu biasa cara kuari bah, dek bergerak melalui yayasan, melalui majelis taklim pondok pesantren. Bah, atuh pasinina dunia bae jeung keagungan kemuliaan ceulina bah, ceulina rorek bah, ceulina kitu keneh irungna, kitu keneh letahna, satungtung letah masih keneh rarasaan nu ieu moal luhur agama bah. Tah ieu abdi teh beunang isyarah ti guru nu mantak matana bentakeun tapi lain bentak ka dunia. Decelina dengekeun lain urusan dunia, kitu keneh lisana ulah urusan lisan dunia. Nah, nu bergerak di Indonesia walisana lamun cara mata urang jeung ceri urang moal luhur. Syekh Maulana Hasanuddin bergerak di dia, lamun masih keneh mata kos urang celi kos urang moal luhur. Urang kataji ku abuya urang, masyaallah, wahara hese nurutanana. Sebab mata nagis lain dedelean kos urang, dedengeana lain kos urang. Urang ningali mama sanja ge zohirna mah biasa bae. Beuh moal rebuan anu ngaji teh ja alfiah mah sarua kitu-kitu keneh, surahna kitu-kitu keneh. Tapi kok berbeda dedelean ieuna jeung dedengean ieuna geus lain dedelean cara urang jeung dedengean cara urang. Lelengkahanana ge geus lain cara lelengkahan urang. Alpiahna akur dibaca kadang-kadang semula lagaan, tetapi kok lain deui Fathul Muin nu dibaca ku urang jeung ku guru-guru urang anu ikhlas lain deui. Kok dicaringin bisa rebuan sih padahal Fathul Muin akur bae, lain deui dedelean ieuna jeung dedengeanana. Masya Allah, mun geus datang ka dinya luhur agama. Nah, ya hiji awewe di Baghdad ngaranna Nyi Malikah, eta mah awewe ya Allah ya Rabb. Baik, pare. Hese jasa eta mah geus sada bandinganna geus hese. Irungna mancung ya Allah ya Rabb. Ieu pipina ngadaun seureuy ya Karim, pandi-pandi gelang mah daun nangka. Daun matana bentik ya Allah ya Rabb. Istilah parahyangan mah ieu letah halis da ngajeler paeh gadona ge endog sapoto pandi serang mandog hiji ya dijualan di endog lagi tah haju ieu ge lenggik sakumaha biola. Masya Allah, ieu bitis teh bitis ngabuah jantung cek urang Bandung mah di dieu mah pan buah nangka mah lulu boh harata ieu geulis. Nu paling hebat warna kulit disebut berem lain, disebut hidung lain, disebut putih lain. Masya Allah. Mun urang jaritakeun warna Kangjeng Nabi abyadu syarban bihumratin, putih kemerah-merahan. Urang mah hese nyaritakeun di urang mah ka Madinah gerage ningali bulah awewe, ningali lalaki umur 20-24 tahun. Beuh nu kasep eta di Madinah. Kula ka Madinah ningali eta kasep amat bareng neuleuh babareng jeung yo. Ieu mah kos kieu mah lain jelema juri ka saleh mah. Mana di Madinah karasep mah Masya Allah Karim. Tah
inget boro Kangjeng Nabi na umatna di zaman ayeuna nu kaset masih ambalaya keneh. Pohara komo Kangjeng Nabi. Nah, ieu awewe Siti Malika pohara geulisna. Haju di samping geulis sopan. Ngomongna lemah lembut. Hiji lalaki nu henteu tertarik. Pan aya di Pandeglang mah geulis ge ka mana dia? Atuh kaget urang. Ndet daek ya di henteu. Ka mana dia? Bau burak pohara. Tah eta saware. Ieu mah masyaallah lemas ngomongna bade ka mana? Waduh. Abdi teh bade ka sareng saha? Kan geuna. Kan ngeunaheun ka dieu ka jantungna. Aku malah mun kieu mah ngiring atuh abdi. Boh, atuh paeh di dinya nya mah. Atuh paeh di dinya. Ieu geulis jasa ya Allah ya Rabbi. Ngan hanjakal kagelisanana dijualan horenganan jadi WTS. Masya Allah Karim, istilah baheula WTS teh kabelah dia nama perek, kabelah dia na deui mah eta teh cek urang Garut mah cek urang Bandung ublag ngaranna. Cek urang dieu mah ngaranna naon atuh nyahoan teh mah ja osok meureun. Jablay hebat eta. Tah atuh kulataran geulis target lagi Masya Allah Karim. Mun kuari Mbak Syahrini sabarana sapeting 1 juta balikeun teu nyaho harga teh mah budak ye teh borong Gunung Karang mahal hargana ya Allah ya Rabb. Pokokna mah kelas bos, kelas pengusaha, kelas pejabat ge bangsa ti camat ka handap moal diladenan ti bupati ka luhur karak eta ge geus lain saeutik ti bupati gubernur wah komo bangsa polisi-polisi mah yang keamanan yang ngamankeun nya ngilu. Sararia aja saya polisi baheula tapi kuari mah leuwih parah. Nah, iya. Nah, ya, si Malika teh pohara amat Masya Allah Karim. Watu nu kontrak sapeting, nu kontrak seminggu, nu kontrak sabulan. Atuh laku da luar biasa. Geulis da lain lalagaan. Gelis dan lain lalagaan. Ya Allah ya Rabbi. Nah ieu si abid tadi santri anu geus hebat teh endek naklukeun jelema. Dakwah di kelas biasa mah babari cek si abid. Dakwah anu make punggang panggung mah lah tah mah biasa. Dakwah ngadakwahan jelema-jelema anu henteu kabair mah gampang. Ya aing mendek ngadakwahan si ya ku aing. Coba ku aing dibeli sia ku aing. Hebatna si abid. Dakwah teh lain di panggung aja dibayar lain. Lain sia batu muludan teh geus dibuleudan. Sapeting 10 juta berarti 3 peuting 30. Sabaraha tah? Atuh sia mah neraka dakwah kos kitu mah atuh. Hei. Tah ieu mah lain ieu mah. Ya Allah. Si abid dakwah ditanya neng sapeting hayang sabaraha harga termurah 100 dinar sadinar teh ya 4 gram emas kira-kira lamun 100 kali 4 berarti sabaraha 400 hargana mun kuari sagramna teh 700.000 jadi sabaraha cepet aing teu percaya ka sia nu bener sia paingan rugi bae ta dagang. Teu nyaun ka harga, bloon teh budak. Ya Allah ya Rabb dibeli. Cek si abid beli. Nyahueun nyana bahwa eta teh santri. Nyahueun si Malika teh bahwa eta teh ustad. Kok daek meuli? Oh, ustad akhir zaman mah kieu meureun ieu. Iya, geus di kolektif we kunyana. Wah, berarti kiai akhir zaman mah kos kieu ye. Wah, mantep ya akhirna siap. Beli dibawa ke tempat. Datang ke kamar ngerokok heula. Nginum api-api minuman keras padahal mah
kos kieu we ieu teh aqua di hebat-hebat teh tetep we cai tiis cai gentong itu tah beres langsung malikah bubuka mimiti buka bajuna katembong rembai buluna mulai sebalik kata si Abid gewe heula rokok teh pemanasan heula training mulai ya ngadeukeutan yes, aya dicekel mah dicekel biasa sukuna terus pencetan ka dieu tuh langsung BH-na dibuka insyaallah si Abid gewe si Abid deh insyaallah ieu kieu meureun lalakuan teh batur teh nya cek hatena lalaguanna teh kieu meureun batur teh cek malikah Pak mau sekarang dibuka nih nanti dulu apemnya jangan dulu dibuka sebentar lagi atuh ieu mah geus kudu dicaritakeun noh numbungeun ge ditatarik atuh ditatarik teh kos kitu masyaallah pernah embereuneuh kuyana tah akhirnya geus kapetingkeun cekel kumanehanana bitisna dicekel ping-pingna cekel cangkengna kunaon eta malika jadi ceurik rembes cai mata ke neng kunaon jadi ceurik belayan kakak lain deui jeung belayan nu lain emang kumaha gitu anu lain mah beda di mana di belai teh haju maru ringkak bulu rada lain deui rasa panasna rada aya ieu mah kok kula jadi sieun aya naon sih je biasa bae cak ki Abid asana henteu kajen ku kumaha ge kula dibelai kuno sejen kula dipeluk kuno sejen geus terbiasa lalaki nu korban dipelukan kaula geus lain hiji 20 mungkin 100 tapi begitu kakak ka Abid ieu nyekelan kula lain deui kula jadi naon muringkak buluna lain deui bahkan ieu jadi kalaluar kesang kok aya naon ya nangtung nyana seunggeusna nangtung BH dipake dike heula ulah ka dipake cenah nyana henteu lah cek cenah mah dipake bae cenah terus bae baju dipake deui malah sakorodong ka dieu kok jadi kieu sih malika kula mah jadikeun pamajikan bae pat kula mah geus endeuk-endeusan jadi jablaina hayang jadi pamajikan Abid iya tuh nanaonan endeuk nanaonan kok kikieuan aya rahasiahan aya naon pangbukakeun rahasiana kula moal meunang balik ka kakak moal dibuka ieu kunci lawang lamun encan dibejaan aya rahasia naonan sehingga kula kok jadi kesangan jadi lain deui perasaan jadi lain deui berbalik birahi kaula nu tadina poho ka akhirat kok kuali jadi inget ka akhirat aya naon ieu begitu dicaritakeun cek Abid kula ieu selalu begitu ngadenge anjeun terus bae dihajar maca sholawat bae terus kula berangkat teh deuk ngadakwahan anjeun maca sholawat teu eureun-eureun kula terus maca sholawat mun tayang ka Allah bari nu digambarkeun Kangjeng Nabi lamun Kangjeng Nabi Yusuf disalametkeun tina kejaran Siti Zulaikha lamun baheula di Baghdad aya nu disalametkeun tina kejaran wanita lamun baheula aya nu disalametkeun di Uspan tina kejaran wanita jeung loba-loba wali Allah maka kaula deuk naklukeun anjeun melalui sholawat ka Kangjeng Nabi ja Kangjeng Nabi teh ditinggaliana lain teh cara urang maka kula nyambat ka Kangjeng Nabi melalui maca sholawat coba kukula dek diragapkeun ieu hasil sholawat kaula ka awak anjeun paingat cek balik kula mah geus bae ieu mah embung ke kumaha ge hayang dikawin bae ye kumaha kula ngawin kos kitu
oh nu sejen lo bade gratis atuh gratis ge emang aat atuh tadi gratis ge siap jasa nah iyalah akhirnya terus badahana baralik sageus baralik. Nah di ijazahan sholawatna burdah mulai sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim eta sholawatna min tadhakuri jiranin bizi salami mazajtada manjara min muqlatin bidami bahar basit deku bahanga bahar kenana terserah nu jelas mah eta nabiyunal amiruna hifala ahadun abarra fi qawlila minhu wala na'ami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Urang mun hayang ngimpi ka pangijeng Kangjeng Nabi bae maca sholawat maulaya tur maca na'am saro sarepna na'am saro taifu manna wa farqani wal hubu ya taridul ladzati bil alami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ngan syaratna hiji boga wudu dua hadiah heula ka Imam Busiri tilu hadiah heula ka Al Mujiz dunga ijazah keunana tilu macana make bahar basit opat tambahan make maulaya nomor kalimana kudu ngarti kana maknana nomor kagenepna dibacana sareupna insyaallah sok gerage urang cinta ka Kangjeng Nabi bandingkeun ka cinta urang jeung ka mobil cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Kangjeng Nabi urang jeung motor urang cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Nabi urang jeung jabatan urang cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana jeung keagungan cinta ka Kangjeng Nabi jeung sawah gedean mana ieu Kangjeng Nabi nu aya di kolbu urang urang cinta ka Kangjeng Nabi hayang syafaatna gedean mana Kangjeng Nabi nu aya di hate urang jeung ruko urang Masya Allah karim mun dibandingkan seperti itu seperti eta tanya diri orang datang ke mana atuh cinta orang ke Kangjeng Nabi teh ja urang mah atuh pohara jasa motor mah dibelaan ku urang Kangjeng Nabi mah dah henteu mobil mah dibelaan ku urang Kangjeng Nabi mah diapilainkeun ku urang sawah mah dibelaan ku urang Kangjeng Nabi mah dibiasakeun bae endeu kumaha tuh perjuangan urang ngajungjungkeun ka cinta urang ka Kangjeng Nabi melalui naon atuh melalui naon jadi banding-banding teh geuninganan ngan sakadar aya ngaranna bae Kangjeng Nabi teh dina kolbu urang ai perjuanganna mah da eueuh gulak-gilak urang teh atuh kamari ieu masantren bisa ngaji alhamdulillah boga santri 10 istiqomah jang ka akhirat teh luar biasa lantaran kabitah yang kabeli motor jeung mobil ngagilek jadi yayasan eta mah di Tangerang di dieu mah henteu di dieu mah henteu beda tuh dek kumaha Kangjeng Nabi dek di mana kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi hese teh kumaha hese ieu aya ngabuktikeun agungna Kangjeng Nabi cara sahabat Kangjeng Nabi nyarita la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa min ahlihi wa min malihi wa minan nasi ajma'in dibuktikeun ku Siti Nusaibah aya hiji sahabat awewe ngaranna Nusaibah bin Ka'ab boga salaki ngaranna Said tenang di dapurnya na Saidna keur hese nginahin biasa jadi sahabat teh nungguan perang kadenge rombongan sahabat bleg kadenge rombongan kafir dag Siti Nusaibah kaget pasti ieu peperangan kajen kukumaha ge ieu teh peperangan kajen kukumaha ge dihudangkeun perang Uhud ka kasalakina akhirna rombongan kafir geus berangkat ternyata deuk merangan muslimin Muhammad jeung sahabatna kurinjal bae hudang kunaon lain aing cek nya nu ngadenge endahan sia aduh tinggalin aing gegeran make baju kere berangkat naik kana kuda set
tinggalan pedang diangsongkeun ku pamajikanana cek Siti Nusaibah ka ieu pedang ulah waka pulang lamun can menang ka berangkat Kak doakan ya berangkat lapor ka Kangjeng Nabi cek Kangjeng Nabi berangkat silakan perang perang Uhud gugurnya di Medan Laga diutus ku Kangjeng Nabi babaturanana bejakeun ka pamajikanana gugur kitu di Medan Laga datang waalaikumsalam naon kabar naon salaki gugurnya alhamdulillahirabbil alamin kok alhamdulillah neng geus ti heula ka sorga kula pasti kaajak ya kan gas gara balik deui ka ditu ieu besi Siti Nusaibah kadeuleu ku anakna ngaranna Amar mak kunaon ngalamun abah maneh gugur di Medan Laga syahid amma mah ieu mah bungah jasa mak mah aju kok ngalamun eueuh deui kirimkeuneun ka ditu ieu saha nu kudu dikirimkeun jangan luhurkeun agama Allah cak Amar abdi mah umurna 15 tahun siap-siap ka ditu lain siap-siap deui masyaallah ieu anak emak caknya doakan mah berangkat jana masyaallah mana seserian we masyaallah cak lain anak aing ngaran Amar persis bapana amat persis Aat ngalah ka Arif ieu mah bau perkaduanana bau hebat tamat ya mangges nah ieu peperangan dah berangkat lapor ka Kangjeng Nabi Amar mana ieu geus aya izin ti ibu justru ieu teh kula teh meunang izin ti ibu sok perang berangkat das gugur deui di Medan Laga bejakeun cak Kangjeng Nabi ka mana ka ditu bejakeun deui aya naon Amar gugurnya alhamdulillahirabbil alamin abahna jeung anakna geus aya di sorga ngalamun nya kieu beka panggih deui ku Saad anak nu pangbungsuna umurna 12 tahun cek Saad mah kok ngalamun sih lain ngalamun sedih mama naon tuh eueuh kirimkeuneun jang perang abah sia geus gugur kakak sia geus gugur ieu saha nu dikirimkeun deui ieu inget ka Kangjeng Nabi na masyaallah kabayang be Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur berjuang mak lamun kula ka ditu kumaha emang sia daek perang atuh lamun abah ka sorga kakak ka sorga manja kula kudu tinggalin ka sorga ayo berangkat ka ditu berangkat umur 12 tahun berangkat menghadap ka Kangjeng Nabi aya naon maneh Saad kula ieu deuk siap awak kula dipake berjuang maneh mah budak kajeun asal aya izin bae ti tuan emak kula geus izin ayo guys berangkat ke Medan Laga wah luar biasa kancolahna di Medan Laga tapi didelekeun bae kan ku musyrikin ku Yahudi sia budak leutik dihajar sia ku aing bener bae dihajar itu tukang joget saat gugur di Medan Laga bejakeun deui ke mana Nusaibah saat gugur abahna di sorga anak sulung di sorga nu kadua di sorga nu katilu geus kabeh caknya di sorga kabeh dah tinggal aing kuda dikaluarkeun deui set nyana make baju kere awewe naik kuda berangkat lapor ka Kangjeng Nabi ya Tuhan iya bakal pemajikan saya bener ndek ka mana milu perang kula awewe mah teh kudu milang ka Medan Laga ka ditu cicing bae di dieu ngurusan teu abdi mah hayang perang bae ka jeung gugu mage izin bae ti tuan atuh mangga bae indek mah berangkatlah perang kancolahna di Medan Laga ngaluhurkeun agama Allah nu kadeuleu teh Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur ngaluhurkeun agama Allah beak kahajar ku pedang beak ieu na leungeunna potong ieu na potong sukuna potong beak kabeh beres perang Kangjeng Nabi ningali Said Amar Saad jeung mana rep di luhur mendung anu pohara sigarek hujan Kangjeng Nabi nanya ka sahabat anjeun apal henteu itu di luhur teh reuk muhun itu di luhur teh mega muhun katigali dina kumaha mega eta teh seluruh malaikat salangit ngalayan ka mayit nu ieu kulantaran hatena eueuh deui nu dipakekan cinta iwal ti kaula kula ngucapkeun la yu'minu ahadukum
Ente termasuk iman nu sampurna salah sahiji arajan kabeh hatta akuna ahabba ilaih sehingga kaula nu dipake leuwih kapake karesep min nafsi tibatan awakna ieu modelna min malhi tibatan hartana tah ieu modelna min ahli tibatan ahlina tah ieu modelna minan nasi ajmain tah ieu modelna dilayadna geus lain ku gubernur dilayadna geus lain ku raja dilayadna geus lain ku bupati komo ku polisi mamun bisa mah urang paeh ulah dilayad ku nyana ku tentara kitu keneh lah nanaonan maca sholawat moal aja ulah kitu cenah kiai hai nya nana maca sholawat tuh masalah ngan beusi urang datang ka dinya mawan nyup priwit bae kitu nah atuh loba polisi ge nu hebat hai nu hebat tuh masalah tah ieu lah dilayadna ku malaikat salangit nu ngomongna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalah perjuangan Islam teh kudu Kangjeng Nabi teh leuwih dipake ka cinta batan dirina, leuwih dipake ka cinta batan hartana, leuwih dipake ka cinta batan ahlina, leuwih dipake ka cinta batan manusia sakabehna. Ieu mah jang ngabandingkeun urang geus datang ka mana cinta ka Kangjeng Nabi jeung ka diri urang. Itu Sidina Umar teh Sidina Abu Bakar kabehan ngobrol jeung Kangjeng. Sehingga ngobrol ya urang Arab nu rada jauh Baduy. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga, Kangjeng Nabi nyaritakeun neraka careureut. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga suseulian. Kabelah dieuna Kangjeng Nabi teh nyaritakeun almar'u ma'aman ahaba. Seuri kabeh. Balik ka ibahna masing-masing. Nu urang Arab Baduy teh caritakeun ka keluargana carita neraka asa di neraka jeung Kangjeng mah carita sorga asa di sorga jeung Kangjeng mah tapi urang indah rajana jeung Kangjeng mah engke ye bakal dibarengkeun jeung dipake ka cinta urang pan cinta susurian jeung keluarga isuk susurian deui 3 poe nyana ngarasa munafik loba susurian kapanggih jeung Sina Abu Bakar kula mah munafik kunaon asana ibadah teu sabaraha tapi asa di ka sorga bae munafik asa deui kula ge sarua cek Abu Bakar asa aya bae ta bahasa Kangjeng Nabi heuh bebejalah ka Kangjeng Nabi sagesa bebeja ka Kangjeng Nabi cek Kangjeng Nabi bagus masalah cek eta urang Arab teh cek urang Arab abdi mah ieu caritakeun sorga asa sorga nyaritakeun neraka asa neraka ieu teh kieu nu paling dipake ka resep bahasa Gusti almar'u ma'aman ahaba Jol Sidina Umar cek Sidina Umar teh cek Kangjeng Nabi Umar aya maneh cinta ka kaula lu atuh lain cinta deui cintaan kasaha maneh jeung ka kaula kula mah aya sajen mah bus ka katuan we ngan ka awak kula mah cintaan ka kaula lah cek Kangjeng Nabi kos kitu mah neraka cek Sidina Umar cintaan katuan awak kula mah pokoknya diwakafkeun jang tuan tah lamun kitu sorga mun kitu sorga nah kieu Umar ieu cak Kangjeng Nabi almarhum ma'aman ahaba jelema dibarengkeun jeung nu pake karesepna kula alhamdulillah ngan cek Sidina Umar sakieu ayana ja kula mah Abu Bakar kitu urang Arab kitu tenang cek Kangjeng Nabi saha sih manusia nu teu berdosa kabeh ge aya lain rasul jeung nabi mah berdosa bae ngan engke di akhirat ketika ieu jelema diwilah-wilah melalui bendera siqal ladzina taqaw ila jannati subhanahu hatta idza jaa wasiqal ladzina taqaw bakal digiringkeun jelema nu takwa ila jannati zumara ka sorga wilah rombongan aya bandera PDI aya bandera Golkar aya bandera PKB aya sia mantep deh itu mah tah eta mah ka neraka kabeh sok sia ayo sia ulah teagan bandera Golkar di akhirat mah aya ge bandera Siddiq bandera jihad bandera adil 9 bendera nu dibikeunan ku Kangjeng Nabi ka pemimpin-pemimpinna nah cak Kangjeng Nabi ulah sieun kula bakal aya di dinya saha jelema nu cinta ka kaula sanajan dosana loba engke ku kaula digerokeun ka dieu ditimbang amal salat bagus puasa bagus barang ditimbang ka dieu bohong aya nipu aya pan sieun mah terus bae
lah neangan kabeneran di nyana hese geus ngampleh ge cek malaikat balangkeun bae kitu ka sore pannyana cinta ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi na aya ieu si Pepen kan aya ka dia tetep kayak milunya di tukangnya gitu. Sugan teragak bae maneh mah il tabah tak itulah jadi orang cintakeun ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng pernah nyarita almar'u ma'amman ahabba. Ya Allah ya Rabb, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tadi caritaan nomor kahijina Kangjeng Nabi teh kamulyaanana jadi langit jadi bumi mun ditulis make mangsina laut make penahna tatangkalan moal anggeus jartakeun kasampurnaan Kangjeng Nabi. Kasampurnaan Kangjeng Nabi teh urang cinta ka Kangjeng Nabi tembongkeun cinta urang melalui sedekah. Panjang mun aya cerita tentang sedekahna sholawatna bae ka Kangjeng Nabi. Salah sahiji jelema anu ngadawamkeun sholawat abid tadi WTS bae WTS luluh ku sholawat. Dina burdah lamun urang nyaritakeun burdah maca sholawat urang babarengan jeung para zolimin jeung para pemerintah anu ka urang suuzon baca sholawat. Aya hiji sholawat baca eta moal kukumaha pamarentah bakal ngahormat lantaran naon kadeuleuna urang lain urang tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukula geus dicaritakeun sakumaha tadi horeng Kangjeng Nabi teh perjuanganna luar biasa dibuktikan ku Siti Suwaidah. Urang Banten teh ahli perjuangan jawara ngaranna geus datang ka mana mun dibandingkeun jeung eta. Urang ngajawara teh ngaluhurkeun agama Allah geus datang ka mana. Nah, kula setahun anu silam kitu memeh pilpres ziarah ke Habib Lutfi 5 mobil ieu marilu kabeh 5 mobil adik-adik kula keluarga milu kabeh ngobrol hangat aduh luar biasa jeung Habib Lutfi balikna dibere oleh-oleh kadu 2 dus atau 3 dus cek Habib Lutfi kiai sini nanti di rest area harap berhenti semua ini harus dimakan ya makasih Beb. Berangkat sampailah di rest area dibuka eueuh nu misleuk kadu bagus kabeh eueuh nu goreng Habib Lutfina di Pekalongan tapi meuli kadu lain di Pekalongan di tempat kaduna di paranti ukiran teh naon Jepara teu kira-kira Habib Lutfi deuk ngaberkatan kula lain sia coba asa kasia bae kan Habib Lutfi ngaberkatan naon atuh kesusu eta mah berangkat meuli di Jeparan bagus nomor hiji datang ke rest area dibuka kula mah ngadahar hiji mikir aya Habib Lutfi mere kadu naon maknana ai sia tah mah teu ngarti mana atuh mimiti lisila haju cingogo haju kikituan beak sabaraha meureun atuh genderowo kadu tah mah masyaallah sarua kabeh. Lu mikir ieu teh maknana naon kadu teh ya Allah ya Rabb kula mamikiran bae aya Habib Lutfi teh teu sawajarna mere kadu aya naon maknana dibongkaran unggal kitab can kaharti aya kitab Imam Jalaluddin Rumi dibuka ku kula kula seuseurean bae bisa ditakbir luar adalah syariat antara jero jeung luar toriko jerona adalah hakikat hiji nomor kedua luar adalah ulama su nomor kedua ulama zohir tapi anu berjuang nomor katilu ulama hakikat terakhir urayan Imam Jalaluddin Rumi luar eta adalah pemerintah antara luar jeung jero ulama su nu di jerona adalah ulama hakikat kata haji kukula dibukaanlah kukula uraian Imam Jalaluddin Rumi dina kitabna pas kula alhamdulillah zarah ka Turki meuli kitab di ditu hese dibacana barang kagowar aya horenganan hayang seungit teh kos kadu kudu melalui cucuk heula panjang tama dongeng
nu paling ngeri adalah cucuk eta pemerintah. Antara cucuk jeung jero eta adalah ulama nu deket jeung pemerintah. Di jerona nu seungit ulama nu jauh jeung pemerintah. Tah iyalah kadu dibukaan antara makna-makna nu tilu teh naon dia teh cucuk ya Karim orenganan geus setengah 11 pelebah kaduna moal kabongkar ieu mah. Iya setengah karasa ieu kaduna boh parah ieu Habib Lutfi ku pinter tah Habib Lutfi mere kadu tidinya kukulan teh terus we dibulak-balik eta kitab kadu teh kos kitu mantap mantap kaharti urayan seorang kutubul aulia Imam Jalaluddin Rumi tentang kadu hebat amat eta Habib Lutfi mere oleh-oleh teh kadu mantap kukula mun dicaritakeun seputar pilpres tahun sebelum pilpres hubungan kula jeung Habib Lutfi luar biasa eratna tetapi kadeleuna kos nu akur kos nu beda kos nu akur kos nu beda masalah sampai pertemuan terakhir menjelang ka Bekah nyana meluk kula seserian bahkan loba amanat dan amanat iyalah karena kula memahami tina kadu horeng lain sakadu-kadunaat horenganan Haji Arif lumantak hebat lain bae di Pandeglang ieu teh suara Haji Arif teh lain bae di Serang lain Serang lain bae di Pulau Jawa ngaran Haji Arif teh di Jambi sajambi di Sulawesi Sulawesi di Malaysia sa Malaysia horenganan kaapikanana lain deui beuh Haji Arif mah anti lamun aya kadu nu pertama ragag dicokot anti milik maung Haji Arif teh ieu mantak hebat ngaran ka mana-mana teh atuh ngabogaan elmuna ai si eta mangorake dah di orag teh tuh Haji Arif mah Masya Allah kadu nu pertama ieu adalah ulah didahar ulah dicokot milik maung Haji Arif kumaha ieu jaan geus eueuh maungna atuh aya maungna marake kopeah ku mah eta anggap maung we teh ieu ge lain deuk mulu dan ka dieu teh deuk ngarorowot dan sebenarnya kita teh geus gular-giler we gular-giler urang mah mikiran takziman wa takriman ka Kangjeng Nabi nya nama lain geus kieu nu mana ye atuh emang ieu mah kos kitu genderuwo buah kedua ala ngan sing hade ulah bersuara ngalah buah nu kadua ilmuwan Haji Arif henteu sambarangan buah kedua ala ulah bersuara buah katilu mangga bersuara ge masalah buah nu kaopat hati-hati sebab naon maung teh horeganan geus lapareun deui maung teh lapareun deui nu terakhir jang maung deui asli leuweung kos kitu seputar Banten teh baheula teh perdagangan negara nu 5 tadi teh istimewa memeh orang Maroko datang ka dia berjuang melalui Batuta sabaraha orang Maroko nu gugur di Demak di Jawa Timur Jawa Tengah termasuk di Banten ngumantak keistimewaan Banten geus teruji ilmu dugalana lantaran tilu urang Maroko nu ka dieu ulama gugur kabeh hiji Batuta nu hebat Ibnu Batuta terakhir orang Maroko anu berjuang di Banten anu deuk siap sagala-galana nyana neuleuh urang Banten geus nyingrai ka ditu melalui Maulana Hasanuddin Baduy ilmu di Banten teh pohara luar biasa terketahui lain sakadar di Indonesia tapi di dunia. Nah carita ilmu perdagangan pohara sejarah geus ngajelaskeun kuarima ilmu pertanianana nu mantak loba ngaran kadu di Pandeglang kunaon kadu loba ngaran kadu picung kadu merak kadu hengang kadu banen kadu ambalaya tak kadu kula diajakeun ka sasaha ge eueuh nu nyaho duka boga sejarah baheula zaman perjuangan baheula balain Kabupaten Serang teh sawah nu mantak di dan Serang Belanda eta teh Serang teh cukuran Garut Serang cukuran dia mah sawah
mun dilalakonkeun tah gak jadi Kabupaten Serang, gak jadi Kabupaten Pandeglang, jeung lobana kadu eta teh gabogaan sejarah termasuk kaduna ge gabogaan sejarah anu luar biasa. Henteu semata-mata Habib Lutfi mere berkat tilu dus sakitu lobana jeung baragus kabeh. Korenganan aya makna anu tersimpan dina kadu teh kunaon teh jeruk, kunaon teh apel, kunaon teh manggis, tapi kunaon kadu Habib Lutfi mere berkatna. Ai si eta mah tuh teh naon datang ka kuari ya kitu-kitu bae. Sugan ngarti cucu kadu atuh henteu. Sugan ngarti naon eta kadu henteu jangan mah pokona mah bahkan ku aat ge ieu teh deuk dibere teh lain sakadar kadu tuh kadu nu disemen ge deuk dibawa ka dieu. Leg-leg ku sia kabeh. Aku teu garti-garti dah. Ya Allah ya Rabbi aing boga babaturun ku kieu teh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terakhir ieu teh haul Haji Arif. Tah tu tadi teh perjuangan datang ke gugur di medan laga. Urang doakeun Haji Arif ge mudah-mudahan nyana berjuang lain lalagan. Kukula mun dicaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan anak nanyahona. Kula mun nyaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan aat nyahona kula insyaallah. Nyana mah nyaho dengan sakitu. Kula leuwih aya ilmu nu istimewana di samping ilmu pertanian, ilmu perkaduan, aya ilmu nu teu dikanyahokeun ku aat hanya sebeberapa gerintil nyaho. Lain jelema biasa Haji Arif. Ngan kulantaran jamna geus jam 10:30 iraha deui waktu insyaallah tah urang ngabahas kadu jeung naon sebabna loba ngaran kadu di dieu jeung deui eta Haji Arif boga ilmu naon tah eta nu paling penting mah ngan kuari doana mudah-mudahan Haji Arif dihampura sakabeh dosana dicaangkeun di kuburanana dilegakeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala guru-guru urang bapak-bapak urang bapak kolot urang dulur-dulur urang nu maraot saantero nu haladir di dieu khususna umumna di Kabupaten Pandeglang Serang jeung Rangkas Bitung Lebak kabeh mudah-mudahan dihalampura sakabeh dosana dicaangkeun dilegakeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun aat sekeluarga oge para panitia mudah-mudahan dibere jala lembar ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang hadir di dieu di akhirat mudah-mudahan disyafaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung urang mudah-mudahan maut husnul khotimah. Mun hayang ningali makhluk Allah anu teu pernah maksiat malaikat. Mun hayang ningali makhluk Allah nu salilana maksiat setan. Nu kadang-kadang maksiat kadang-kadang taat bawaan kula ngan lobaan maksiat hampir nyarupaan ka setan. Ku ayana manusia mah antara malaikat jeung setan atuh disupri titah nuturkeun instruksi Gusti Allah melalui syariat, melalui thariqah, melalui hakikat. Lamun bisa ngabersihanana leuwih ti 50% naik ambeuna seungit kos malaikat. Lamun teu bisa ngabersihan terus we kahandap maksiat bajidor jeung sajabana atuh baueun malaikat ge mantak malaikat eta selalu ngambean sirah Haji Pendi hangru bau karunggoni cek malaikat. Ya Allah ya Rabb, lamun hayang urang nyarupaan ka malaikat urus awak make fikih, tapi lamun diurus sakadar make syariat fikih doang mah kadang-kadang ngan zahirna doang nu bagus, jubah ngangsar kahandap, sorban make tilu, jubah make tilu,
naik angkot atuh teh mah kudu dibawa ke grogol. Ieu zahir doa kos kitu katipu urang ku zahir encan seungiteun malaikat teh tapi ketika dirarapi batinna ulah aya panyakit-panyakitan ulah aya panyakit-panyakitan panyakit diantara anu geus merambah di urang deket teuing ka makhluk poho ka khaliq sehingga make jas hayang ka alam ku makhluk ulah dehem biasa bae sih make sorban hayang ka ku makhluk teu meunang salah warna kudu akur luhur jeung handap teu besi teu ka alam ku makhluk. Nah ieu teh calon dan nu kos kitu pisateun bersihan gerage tina panyakit-panyakit sebab urang teh baheula suci ketika diturunkeun ka dunia diasupkeun ka jasad loba watek-watek di jasad mata celi irung sungut jeung sajabana roh urang teh milu ka perwatakan eta ketika kaluar deui teh maot atuh bobolokot nilah nu dikhawatirkeun teh ketika urang maot ternyata roh urang teh henteu suci sakubah anu pertama sedengkeun nu bakal menghadap ka Gusti Allah teh lain awak ketika roh keluar awak urang nama dicengcerikan dipandian dibungkus disolateun dibawa ka kuburan dikubur nu kamari di komandan anak buahna malah nincekan nu kamari di bapak-bapak anak jeung incu nincakan kuburan bahkan anu kamari di buya-buya di mama-mama muridna ge milu nincakan ngagoler di jero kuburan nu kamari ieu di dunia teu meunang salah sare teh kudu aya kipas kudu aya AC kamar kudu gede bae jeung kudu harum bae kasurna ge teu meunang salah inoak maafkir kudu spring bed bae masyaallah karim make baju teu meunang salah make sepatu teu meunang salah isuk pageto mah geuninganan asup ka kuburan boro-boro aya spring bed boro-boro aya kipas boro-boro aya AC usik-usikan ge hese di jero kuburan eta mah jasad ternyata anu menghadap ka Sang Maha Khaliq mah roh urang naik ka luhur langit ka hiji mun bagus bisa langsung ka dua mun masih kene bagus langsung ka tilu ka opat ka lima dan selanjutnya ketika bagus karaku Gusti Allah disuprih titah turun deui ningalikeun jasad nu keur ngagoler di imah eta teh awak aing urang teh geus terpisah ketika dipandian milu urang neulekeun ketika dibungkus halapis dua lapis roh asup ka dinya set dilapis ka tilu urang aya di dinya terus dibungkus di talian sing kenceng nalian jadilah pocong dibawa ka masjid kadenge saha imamna saha anu beritakeun sebab roh urang aya di dieu dibawa terus ka kuburan milu urang Masya Allah kan. Lamun bagus indah tapi lamun goreng roh urang naik ka langit ditanya roh saha ieu urang pondok
coba bukuna coba. Barang di deuleu ya Karim, ieu mah subuhna qolboan. 90% qolboan. Cak malaikat teu narima nu qolbo. Ieu mah ye terus dagangna oplosan. Teu beres ieu mah ye. Dijejak ku malaikat. Dijejak. Terus ka handap set. Jadilah ririwa. Sapondok sarieun kabeh. Asal maghrib kunci lawang besi air ririwah Haji Pendi. Main kuluhum. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah. Inggis seperti etalah bakal terjadi di diri urang. Mantap jelema teh hayang masantren, inget roh aing bakal berhadapan jeung Gusti Allah. Ngaji pasantren keun ku kolotna gampang dunia mah. Loba nu teu sakola ge sararugi. Geus diatur ku Gusti Allah ngaji sia. Ngaji, Masya Allah. Nurut budak 10 tahun dikobong nanti. Pasantren samakna teu balik-balik. Jelema na mangalayang. Masya Allah. Teu pernah ngaji 10 tahun. Ngan betah we di pondok. Sakitu ge geus jadi ahli sorga mondok. Ih, sok bener sih saya betul percaya. Teu ngaji we geus jadi ahli sorga. Atuh kok mun ngaji. Masya Allah. Teu pondok sebab naon? Atuh pondok makan jelema nangan ka majelis, ka imam, ka majelis, ka pondok, ka masjid, ka majelis, ka pondok. Atuh tah mah. Allah hari. Tuh. Ya. Nah, ku inget na aya alam itu sakumaha nu ku Kangjeng dicaritakeun rempan mondok sageus da mondok terus besa ala kadar cacarakan make sageus make kajut teuing bajedoran ku kumaha ge hasil masantren mah ujung-ujungna tetep bae inget ka Gusti Allah. Loba anu tadi nama santren balik jadi calo. Loba nu bebeja kakula nu kuari hirup keneh ge mantan calo loba. Tapi nyana merenung bae kieu bae ceukna aing mondok sebenarnya mah baheula 15 tahun kok iya aing jadi babaturan jeung lurah. Kunaon haju aing jadi calo ceukna mending mun sugih jantai. Gas, geusan aing mah jadi calona ditinggalkeun lurah. Langsung balik ka imah cek pamajikanna kok kalain deui kuari mah aing deuk nyai kuari mah gitu lain nyai kitu pan ieu dapur ulah mikiran dapur geus pokona mah ngaji waduh sok jasa teu percayan pamajikanna mah teu percaya bari hirup keneh mun dibejakeun ngaranna sok ngaji we ka Cilongok kitab di teangan deui punya mana ye kitab aya kabeneran geus ku geget kitabna bawa deh ku jana ka Cilongok ngaji dihareup we nyana dari nundutan gitu aja ku kula bari kuari ngaji belah cenah jadi calo geus cenah sugih henteu jeung mending ngaji bae lah ujung-ujungna kuari ngaji bae Masya Allah haji berkah deh cek pamajikanna keur jadi calo kuari cenah nyai jangan jadi kiai cek cenah teh ya nyenahin tarariis datang ke dapur get tariis Masya Allah ujung-ujungna gerage ujung-ujungna buku kula dicaritakeun nu baru ka pasantren aya anu jadi ustad doang boga majelis taklim loba nu tadi nama santren aju ku ari andieup loba ta santri mah ujung-ujungna mah hampir husnul khotimah bae. Beureun eta tapak di pondok ngadapang. Urut ngadenge-ngadengikeun terus milu teu bisa ngageh jang diri nama aya tah santren. Da ka mana tuh urang jadi balik ka ditu.
iyalah jelema lamun percaya maut, percaya tuh percaya ayah jadah ge keyakinan mah jadulurna ge pararae. Saenggeus da percaya maut bahwa di jero kubur teh bakal aya pertanyaan. Saenggeus da aya pertanyaan bisa ngajawab apa henteu. Lamun direnung encan engke bakal aya mauqif, engke aya mizan, engke bakal aya jembatan Shiratal Mustaqim. Moal bisa ka sorga tanpa jembatan Shiratal Mustaqim. Renungkeun coba ge eta pasti hate letikna. Duh heuy. Aing mondok bae lah ceuk. Loba nu ka Cilongok ge. Kiai cenah kula rek mondok bae kumaha kiai bae bekal teu mah wajiban atuh. Jadi kiai ieu. Lalakon teh jadi nyedekeun ka aing kabeh. Oh masalah sih, aing deuk. Oh masalah. Nah, seperti etalah nu bakal kajadian. Roh urang nu bakal berhadapan jeung Allah. Ketika asup ka jero kuburan, anu ku urang sok dicaritakeun nya sempit, nya poek, nya sepi. Ternyata lain di kuburan teh horenganan ohara rame moal Kanjeng Nabi Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir qabrahu atupan meureunanan gede kuburan teh ku doa Kanjeng cahayaan berarti kuburan teh dina Ibadatul Ahkam pan dicaritakeun. Nah rame di jero kuburan teh cek Imam Ghazali saha anu nyebutkeun bahwa di jero kuburan sepi, ternyata begitu datang ke kuburan Masya Allah rame teh lain lalagan rame kapanggih saha Kasep Ahmad oh abdi teh salat nu 5 waktu Masya Allah hari ieu abdi tahajud anu ieu abdi duha ya Allah ya Rabb hari ieu abdi teh jariyah hari nu ieu teh ngabonceng babaturan ngaji teh ya Allah ya Rabbi ieu saha ieu nu Kasep abad abdi zikir cenah nu ieu sholawat Masya Allah hari ieu muludan cenah teh abdi sok nyumbang aqua teh hiji paingan rada leutik sama ieu aya kabeh rarentul di jero kuburan teh ya Allah ulah disangka di jero kuburan teh sepi orang bakal kaparang. Sok geura ge Haji Pendi maot pagi. Ieu sahih hideung amat ieu bohong. Hari nu ieu coba amat coba ieu nipu. Hari nu ieu wah ieu mah maling karung. Ara aya kabeh rame mengaji horeng di jero kuburan. Baheula. Ara aya kabeh di jero kuburan. Masya Allah. Kaparagi horeng kuburan teh ya Karim. Cak saha sepi rame nu mantak para aulia Allah mah para solihin mah maut eta kan istirahat nikmat nu kamari sibuk ku ibadah kuari jero kuburan istirahat menikmati hasil daripada amal-amal ibadah ninaheun ngadenge Kangjeng Rasul ngadenge para sahabat ngadenge para tabiin ngadenge para aulia-aulia Allah dongengna geus ambalayah jasa ngadenge para ulama-ulama solihin indah maot eta nikmat istirahat barang ngadenge Haji Pendi maot sieun perasaan babaturan nu karitu malul aduh tah ragap diri urang ketika urang maot saha nu bakal jadi batur urang di jero kubur anu ngabibitian di jero kubur terus ngabarengan ka mauqif ka mahsyar anu bakal bareng terus ketika ditimbang amal anu bakal bareng nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim saha batur urang apakah balak genep nu bakal bae nayus ya tah ieu batak Kanjeng Nabi ditaros ketika Kanjeng Nabi nyarioskeun alam bako alam kubur terus alam mahsyar sahabat kabeh rimbasak aya nu naros ka Kanjeng ya Rasulullah aya manfaatna henteu sih urang lamun ngabatur jeung nu soleh cik Kanjeng Rasul atuh di dunia bae lamun di dunia babaturan jeung nu soleh aya henteu manfaatna iya tuh kan tenan cik para sahabat di dunia lamun ngabatur jeung nu soleh nikmat perasaan
mun urang boga babaturan nu soleh-solehna di bidang ilmu, urang nanya naon bae dibere tilok dipelit-pelit. Urang babaturan jeung nu soleh di bidang dunia, nyana aya duniana, urang minta bantuan tara dipelit-pelit. Urang minta bantuan ka Haji Pendi hati. Cek jana teh sia datangna ka dieu minta bantuan bae aing dibantuaneun sia. Asana nyeri perasaan. Tah eta mah toleh nu geus ngaranna teh. Beda aya sod aya to. Tah mun babaturan nu soleh selalu ngangeunahkeun. Nyana gagah, urang lemah. Ketika urang minta bantuan kanu gagah-gagahna soleh. Kakus uruskeun kos kitu bae geus tanggung jawab sia mah tenang bae. Urang memehna naon geus senang bae. Ngeunaheun boga babaturan soleh dijabarkeunlah ku Kangjeng Nabi sakumaha di dunia urang babaturan boga babaturan nu soleh aya mangpaatna atuh di akhirat ge sarua. Mantap kabeh kaharareup sahabat aya naon sa Kangjeng Rasul kok kaharareup abdi mah aya ngabatur jeung tuan bae abeh di akhirat ngeunahkeun cek kabana bae abdi mah deuk jeung tuan bae kajen teuing kuku bahage sebab ucapan tuan engke bakal terbukti di akhirat. Abdi mah kajen kuku bage endek jeung tuan bae. Tidinya cek Kangjeng Rasul henteu kudu jeung kula menggeus puguh cek Kangjeng Rasul insyaallah saha bae oge boro nu kazamanan kuari anu henteu kazamanan dia terus datang ka tahun 2018. Wow atuh di syafaatan bae cek Kangjeng Rasul. Kuari mah pilih bae tah para sahabat anu kira-kira soleh saha kira-kira sok kadinya Kangjeng Nabi nah ngaleos kabeh karumpul ka Sina Abu Bakar Siddiq ngariung cak Abu Bakar nanaonan dia kami mah hayang jeung tuan bae iya itu pan aya Sina Umar aya sesuatu henteu iman nu geus kanyahoan Umar mah galak dina teh cak Umar nanaonan sia kabeh ngariung jeung Sina Abu Bakar Siddiq kami mah hayang baron bae jeung tuan. Sebab ucapan Kangjeng Rasul seperti eta diriung-riung ka mana bae Sina Abu Bakar Siddiq lantaran lain di dunia engke di akhirat mangpaatna. Nah lamun kuari urang boga batur anu soleh kemudian engke di akhirat deuk ka saha deui urang minta tulung jaka si eta mamanya teuing nyana gariweun urang minta tulung aja tulungan boro-boro jang sia aing ge ieu dirante gitu. Aduh, pan eta ngeri urang gos gitu. Nah, iyalah keistimewaan ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok teangan pibaturan urang nu soleh ulah jang di dunia, jang engke di akhirat. Di dunia malah gampang. Di akhirat dan mantap teangan ku hari minimal haji soleh gitu tah lah. Eta nu ngaranna soleh. Aya di Cilongok ge. Ngaranna soleh tapi main gapleh bae tuh. Barang di delek KTP na orang rimpak sia dulur Kipuloli deh gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah hati-hati urang hirup ulah eleh ku hewan-hewan. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun ana Madinatul Ilmi wa aliun babuha ngagelok kabeh di sahabat hebat amat Ali ana Madinatul Ilmi kula gudang ilmu wa aliun babuha teu kudu nanya ka kula cek Kangjeng Nabi tah minantu kula bejeuna Kangjeng Nabi mah boga minantu teh Sidina Ali sedang lamun Haji Pendi boga minantu nu kuari sedang kene sarua akur lah lamun ieuna ngabohongna 5 minantuna 10 betul lebih dahsyat teman berartinya. Sidina Ali didareketan go sahabat Sidina Ali. Ali moal misli ka jeung kumaha ge ucapan Kangjeng. Naon? Kula mendek nanya bae soal zahir mah gampang. Soal zahir mah teu kudu ka anjeun. Kula merek nanyakeun teh soal batin. Soal naon? Kula mah deuk nanya teh eta bae lamun hayam tah hayam nu kadenge ku anjeun sasadana kumaha anu kadenge ku ente nu kadenge ku kari mah kongkorongo kombo hayam Cianjur mah napas urang geus beak nya encan
pelung Cianjur pohara eta. Wih, cek Sidina Ali nu kadenge ku kula mah lain eta, nu kadenge ku kula mah hayam teh bahasana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Masya Allah. Saha orang nu bisa ngadenge suara hayam modal kitu. Tapi kadenge ku Sidina Ali mah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Mantap Kangjeng Nabi nyunahkeun urang boga hayam jago warna putih sukuna koneng. Moal aya di mana ge. Sukuna koneng kok moal aja mah. Hese. Tah eta sebab naon? Eta teh horeganan baca zikir subhanallah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Sedengkeun bahasa eta teh bahasa nu sok dibacakeun ku malaikat Jibril alaihi salam. Ketika turun di langit macana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Ruh teh malaikat Jibril. Dek naik deui maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Babacaan malaikat Jibril. Bisa kakalayangan sadunya maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Hayam jago babacaanana eta. Baca coba ku Haji Pendi. Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Keur naik mobil nabrak. Aneh aing mah. Heueuh aneh. Lain salah babacaanana. Sungutna meureun nya. Heueuh sungutna ieu. Teu akur jeung kolbu. Jadi ceplakna teu akur jeung tapak. Ih, ulah kigituanan. Kabehan. Ieu subuhun kudus. Masya Allah kari. Itu bahasa hayam. Sidina Ali ditaros deui tuan. Ari eta sih bangkong. Kumaha eta bahasana? Bangkong bahasana subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah. Bangkong moajan subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah. Teu eureun-eureun. Kadenge kurang kok. Horegan subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah. Eta bahasa bangkong. Coba bahasa Haji Pendi, goni karung. Atuh masih kene muliaan bangkong jeung sieu mah. Masya Allah karim. Guys, bari mah urang manggi bangkong, usapan, manggi sieu tinju. Hebatan bangkong. Masya Allah karim. Satu ketika aya si Mbak lulumpatan ka imah ba'da subuh. Si Mbak aya naon Mbak, ada apa? Saya kaget cenah tadi malam. Kaget apa sih? Kaget, kok saya ngedengar suara perkutut saya. Kok bahasanya bukan suara perkutut yang kedengar sama saya. Ih, luhur amat sih Mbak. Apa yang kedengar sama Mbak? Kedengarannya ilallah, la ilah, ilallah, la ilah, ilallah, la ilah, ilallah. Masya Allah Mbak. Mbak itu jam berapa itu bangun? Jam 3. Kok bisa bangun jam 3? Mau ke pasar sekian teh. Terus dagang sayur. Terus itu Mbak kok bisa mendengar gitu. Emang suka ibadah apa? Saya mandi dulu, setelah mandi sholat tahajud. Setelah tahajud baru saya ke pasar. Begitu saya kalau mau ke pasar. Masya Allah tuh palingan bisa ngadenge. Itu jatuh pernah yang ngadenge tisia kos gitu. Jatuh hebatan si Mbak daripada tukang karung mah. Atunya mah hudang malah nu dihandap leuwih ti heula hudangna. Oreganan. Masya Allah kasih Mbak bisa dibukakan hijab Gusti Allah meureun nol hatena di Cilongok eta. Kula kaget eta kasih Mbak. Ya Allah ya Rabb, horenganan hudang, mandi, wudu, tahajud, beres terus berangkat jam 3 ka pasar. Satu ketika ngadenge suara perukutuna seperti eta. Sarua jeung nu dijabarkeun ku Sayyidina Ali karramallahu wajah. Ana Madinatul Ilm wa aliun babuha pohara. Nah ilah lamun dicaritakeun hewan ditataan ku Sidina Ali. Bahasa onta, bahasa sapi, bahasa jamus, bahasa munding, bahasa berbagai hewan dijabarkeun ku Sidina Ali. Hebat amat eta Sidina Ali bisa nyahueun ka bahasa hewan. Luar biasa eta Sidina Ali. Masya Allah.
nu mantak wajar lamun terus bae urang ngahadiahan Abu Bakar Umar Utsman Ali Abu Bakar Umar Utsman Ali horenganan kos kitu atuh pan sieu mah mun maot anakna ge wallahu alam hadiah wallah henteu heeh anakna misalnya itu bapak udah meninggal biarin aja enggak tuh lu jarang dah lagi hidupnya juga begitu ulah sampaikan ka kitu tak tanamkan coba rasa kecintaan anak terhadap urang abeh ketika urang geus ngagojod di jero kubur anak bisa hadiah ka urang anak bisa ngiriman teu butuheun jeruk anu di kuburan mah butuheun ge Fatihah doa Quran cenah ieu loba jeruk niat hadiahna ieu kabeh kadaharan ganjaranna jang ahli kubur. Ya Allah ya Rabbi tuh seperti etalah mantep kula begitu zarah ke Habib Lutfi do aju ngobrol di luhur duaan cekanya jongeng kieu cek Habib Lutfi itu dulu ada seorang santri ziarah ke kuburan begitu ziarah sering ke situ nggak ada kerasanya ziarah kok nggak ada kerasanya bebeja tah ka guruna begitu bebeja ka guruna saya ziarah udah berapa lama ke makam itu tapi nggak ada kerasanya tuan guru ini bagaimana ziarah kemana ke makam yang di sono atau kenapa ziarah ke situ emang kenapa itu mah garong kenapa dijarahin tah sing hade tah urang bisi salah zarah horenganan jerona garong kuari kan loba nu maruncul mantak kula harita ngalarang aya kuburan anyar di zarahan ulah bisi garong atuh cenah di zarahan mah garong ge teu naon lain teu naon kitu ulah bisi salah tekad oh aya baheula hiji kuburan rame di zarahan kuncena ge datang ka sugih kuncena sugih lantaran nu zarahna loba jasa boga anaknya na hiji-hiji na lalaki kulantaran nyanda deudeuh jasa ka anak nyana ka anakna ceng masantren bae nya kana ka daerah anu baheula masantren teh dibekelan terus dibekelan himar tah ieu jang paranti di pondok berangkat nyana ka ditu pertengahan jalan himarna kurang parah paeh begitu paeh bingung nyana waduh ya himar hiji kendaraan paeh ieu wasiat dikolot kubur dikubur ku jana karunya jasa ka himar geus dikubur disiram terus nyana kieu beung ngahuleum aya ta urang dinya emang ieu sanu paeh ahli ibadah cek nyana wah ahli ibadah muhun cek nyana teh atuh cenah urang zarah mangga dizarahkeun teh ku anakna zarahkeun la hadrati ahli ibadah al-fatihah milu nya bebeja teh sia teh aya ahli ibadah di ditu maot ieu urang zarah di zarahan nyana jadi kuncena teh teu jadi masantrena masyaallah terus bae nya mah jadi kuncen deui di dinya kasedot beuti bapana nu biasa zarah ka kuburan nu sok dizarahan ku bapana teh ya ngagelok kuari ka dinya bapana ge kaget kok nu zarah jadi sepi cak keneh aya kabar di anu cenah rame jasa begitu datang ka ditu nya hayang nyaho kuburan saha ieu cak bapana waduh asep jadi kurang ya asep masyaallah datang gadinya barang di deuleu kuncen aja mah ajaib anak aing masyaallah sia ieu jadi kuncen mohon teu jadi masantren henteu emang kunaon himar paeh bah aju dikubur di depan loba nu zarah kukula di bejaan ahli ibadah masyaallah bisaan sia nyebutkeun bisaan iya tuh itu atuh kasedot ka dieu nu abah masyaallah masalah lah kula alhamdulillah kuari mah geus bisa nyeun imah dan lain sebagainya keke bah aya abah sih eta ngazarahkeun itu eta sesah kuburan sah ih atuh mana ieu cakeun atuh sarua tah mah horenganan itu mana ieu anakna tah horenganan sing hade kukucuran duit teh horenganan kumaha ti luhurna baheula teh hasil nguncen anakna jadi kuncen deui baheula teh duit teh ti imah himar kuari jadi himar deui anakna anak himar
Nah ilah pendidikan supi ulah sambarangan horenganan lamun carita almarhum Abah baheula mah santren di Kosambi kemudian ayah santri maling peteuy geus kitu dahar bareng cak abah teh ieu peteuy nang di mana tah menang ngalah tinu tatangga ulah di dahar cak abah teh bahaya sia eta keur di pondokna keneh geus bisa amanat ulah di dahar nang maling mah pan si ieu mah lain nang di mana teh sia nang maling keneh urang oragu kan beda bahasa lagi mantap kos kieu teh bentukna di pondokna keneh kudu dijaga masyaallah nah ieulah horenganan kokocoranana ti mana sing hade pernah aya hiji jelema usaha sagesa usaha boga anak opat nyana masantrenkeun anak nu opat itu sambarangan ngabiayaanana sanajan usaha baheula mah ya awi baheula mah giribig dan lain sebagainya tetapi usaha anu jang ngabiayaan anak manu dianggap halal lagi halal na pisan henteu diakurkeun henteu dicampurkeun jeung hasil usaha-usaha nu sejen nah ieu anakna nu opat-opatanana jadi kiai kabeh biayana beda masyaallah sok kuari ngaji pendi ngabiayaan anak hasil ti dagang karung ulah dididik tak anak kuno sejen nyahok we ka karung asal dideleh ku anakna oh karung ayam dideleh oh karung goni oh ieu oh karung nyempet aya oh karung nyempet nyaho sorangan sebab bensinna nu mantap para habaib kahandapna jadi habib tetesan ti luhurna habib tuh mana kieu anak kiai ge kahandapna engke minimal jadi kuyainya na kuya dicai lamun kiai na apik baheulana duit ti pamarentah mah punyana tilok di dahar ai leutik mah kitu pod kan lah ieu duit bangsa ti calo-calo tara nah diapika anak teu kudu usaha hese beleke gerage bakal netes ka anak tapi lamun sambarangan nah ieu teh urusan ngaji mah gampang udek ngaji naon babari kuari mah malah teu kudu masantren kuari mah pencet HP dek ngaji naon di HP dek ngaji naon dek ngaji hakikat ge aya di HP dek ngaji hakikat geus aya di HP masyaallah guru mursyid bah Google geus aya tadi HP mantap mararikung kabeh jelema aya kabeh tapi lain eta nu